Paguyuban Pasundan, Paguyuban Pasundan. Setelah ini 770 atlet yang akan berangkat di tanggal 2 Oktober untuk melaksanakan PON ke-20 di tanah Papua. Target kami juara 1, juara umum untuk kami pertahankan seperti tahun 2016, sehingga semangat Jawa Barat juara Asia Batin tentu kita bisa pertahankan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Baraya Pasundan, atanapi Baraya Buruan Pasundan. Alhamdulillah, pami waktos di studio Buruan Pasundan ya tabuh 2 siang. Sekedap di asar. Simkuring moal bade di lami-lami nepangkeun aya tokoh Jawa Barat, sekedap deui jangan tokoh nasional ya, Baraya nasional, Baraya Pasundan. Tokoh Jawa Barat, guru simkuring, lanceuk urang sadayana, dulur urang sadayana, nepangkeun Kang Jenderal TNI Purnawirawan Haji Ahmad Saifuddin, para pamirsa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nuhun. Sampurasun. Baraya Pasundan, Kang Haji Ahmad Saifuddin teh anjeunna langkung seneng di sauran Kang Ahmad saurna. Pituin geger kalong. Wah, gitu. Gerlong. Mantena Baraya Pasundan tantos dina danget ieu urang warga Jawa Barat. Istilah simkuring nuju kebek ku kabungah kunaon nya kulantaran kontingen KONI Jawa Barat dina PON K20 di Papua alhamdulillah kenging dileuler deui janten juara umum anu kadua kalina berturut-turut Pak Ketuanya. Leres. Di tahun 2016 eta mah tuan rumah. Nalika tahun 2016 PON K18 di Jawa Barat panya. Mohon. Eta disebatna teh cenah matak jadi juara umum geda pedah we tuan rumah cenah gitu. Ketua. Nah, salajengna nanging di tempat nu hara-haraeun di Papua, di bumi cendrawasih nu sakitu tebihna. Kang Ahmad sareng rombongan teh pami ngangge pesawat langsung 4 jam. Pami transit di Makassar genep dugi ka 7 jam. Apal ayeuna mah Pak Kiki. Tos ngalaman. Nah, sakitu tebihna nanging Jabar juara kengeng 133 emas, 100 sakitu perak, 100 sakitu perunggu. Janten aya 300 langkung medali anu diraih ku atlet sareng pelatih official sareng sanesna. Ieu teh sanes aya jasa ageng seorang ketua KONI Jawa Barat, Kang Haji Ahmad Saifuddin. Bade ka Kang Ahmad, Kang punten wilujeng sumping di Buruan Pasundan. Nuhun Kang. Ieu teh podcast kagungan Paguyuban Pasundan. Janten ngaraos reueus nanging sakali deui tu Baraya Pasundan seueur jabatan Kang Ahmad teh. Kange kauninga kange Baraya Pasundan. Kang Haji Ahmad Saifuddin teh anggota Dewan Pangaping, pengurus besar Paguyuban Pasundan.
Janten sanesa saha ieu sepuh urang sadayana anjeunna. Anjeunna sepuh urang sadayana khususna kangge keluarga besar paguyuban Pasundan. Kang kumaha paraosana enak Kang? Jadi kalau bahasa Sunda mah nuju bunga. Bunga pisan. Luar biasa Luar biasa bunga. Jadi kalau tina hate asarek isukan lebaran Leres. aya dina ke remaja asa isukan rek kawin. Bunga anak kaya kumaha Bunga gitu. aja, Kang. Tah nu katilu asa nu aya mere duit. Jadi memang luar biasa kabunga Leres. angin pangeran panginten. Mohon Anu ngarsakeun nang urang tayungan ayeuna sadayana. tiasa kieu gitu nya. Amin mohon. Tah itu kabunga abdi Kang. Leres. Tah. Para pamirsa Baraya Pasundan, pami naon namina teh nembe sakelumit urang nguping dina bubuka Kang Ahmad. Anjeunna aduh Kang Isim kuring mah katingal sakitu tawaduna gitu tah. Ngadugikeun yen kabungah teh aya sanes salaku manusia beriman we Kang ya. Sasaurana tadi sakitu kalintang naon namina teh kalintang pikareuseun urang sadayana. Tah ieu tangtos aya naon nu melatar belakangi Kang. Mohon. Pangna paraosan akang spos kitu tadi. Tangtos nage manawi tapi ami persanten. Jantenna berturut-turut salaku ketua umum KONI Jawa Barat, KONI provinsi hiji-hijina di Indonesia Baraya, anu berturut-turut janten juara umum PON. Aya luar biasa. Sehingga PWI Jawa Barat dina sabaraha waktos kapengker ngaleler anjeunna Kang Ahmad sebagai naon lah Sport personality ya. Sport personality. Jadi orang yang berjasa besar di dunia olahraga di Jawa Barat. Da amun abdi ayeuna tiasa nelpon ka Pak Jokowi mah saena Menpora digentos ku Kang Ahmad. Biosnya Kang Deni sanes sara ieu mah. Pomi aya 2 mah. Wakil wamen. Kang Wihandi Kang nyaeta anu melatar belakangi abdi tadi bade nyebat tangtos aya tim anu kiat. Mohon. Tangtos aya tim anu kiat, aya jalmi nu dipercanten ku Akang. Mohon. Aya sepuh anu dipikadeheus ku Akang sareng sanes-sanesna manawi hoyong uningan manawi aya nu kitu Kang. Oh, aya pisan Kang. Kalau saya boleh menceritakan dulu agak sedikit makro. Mangga Kang. Jadi kalau kita berbicara sebuah kompetisi, semua provinsi secara teknik menguasai. Menyiapkan segala-galanya juga. Bahkan visi misi juga nggak jauh beda. Hayang juara, sudah pastilah di situ. Tapi kenapa ada perbedaan? Aya yang tidak juara umum, ada yang juara umum. Berarti ada sesuatu yang dilebihkan. Nah, oleh sebab itu yang pertama yang sangat mendasar itu kita karena mampu menerawang atau memprediksi apa sih yang akan menjadi kesulitan, permasalahan ataupun kendala-kendala sangkan lancar di dalam melaksanakan misi itu. Itu yang dulu yang pertama. Papua loh. Papua itu. Oleh sebab itu kita melaksanakan peninjauan beberapa kali sampai 4 kali. Ternyata kita menemukan kesulitan yang akan kita prediksi ke depan pada saat itu pasti iya urusan transportasi akhirnya kita mandiri. Urusan makan minum akhirnya kita juga mandiri. Tidak tergantung kepada orang. Kemudian yang ketiga, manusia yang ada di sana, kumaha carana sangkan mereka mendukung lahir batin kepada kita. Nah, inilah misi yang pendekatannya melalui budaya, perilaku yang kesundaan ini. Ini yang paling pokok Pak Budi. Terus kedua, ya setidak-tidaknya penguasaan teknik kan saya sampaikan itu sudah pasti yang menjadi dasar. Nah, penerapan strategi kan. Strategi itu adalah karena tuntutan sebuah persoalan harus aya jalan keluar. Berarti berbicara masalah manusia yang mampu. Nah, di KONI kalaresan Kang, aya akademisi anu palalinter, aya anu ahli dina cabor-cabor palalinter. Di luar atlet-atlet yang sudah kita gero memiliki kemampuan yang cukup luar biasa. Ahli logistik oke aya. Ahli keuangan. Ahli keuangan sudah ada, ahli istilahnya
kumaha di ditu kesulitan, aya orangnya yang nangani. Memang SDM yang paling krusial yang saya memiliki itu. Kemudian yang kedua, karena ini ikhtiar lahir, bagaimana ikhtiar batin, kita juga meminta doa kepada orang-orang tertentu yang kata pemimpin ulama mah, doa naon sih nu pasti diijabah gitu nya. Saya teh laku lampah ka pondok pesantren. Nah, eta mah ahli doa atuh kumaha ge. Ari Kang Budi jeung urang mah jeung saya itu Kang Ahmad. Salatna ge belang bentong mungkin gitu ya. Doa sakali encan 3 kali kakarek didangu. Ari itu mah kan langsung nyebut langsung dipasihan. Demikian juga kaum duafa, bahkan kita juga tidak lepas dari membuat semacam tempat ibadah. Itu dalam rangka ikhtiar batin. Dan orang-orang lain juga ada yang menangani sesuatu yang mohon maaf kalau saya kemarin sampaikan, saya ngagembol istri Kang Budi. Karena istri itu lahir batin tidak pernah tidak jujur kepada saya. Saya nanya apapun juga jawabnya pasti jujur. Dan saya juga tenang. Itulah seorang peran istri yang setiap hari saya evaluasi berdua sama yang bersangkutan. Ya istri gitunya. Daku kumaha ge. Jadi orang lain mau tidur, saya mah teu ujug-ujug peureum Kang Budi. Diskusi lah sareng ibu. Mah begini Kak dati-dati di kumaha di dinya, kumaha di dia, urang usak isukan kumaha. Begitu dapat baru besoknya itu kita menyampaikan kepada teman-teman yang memiliki keilmuan tadi. Nah, SDM yang kedua ya adalah orang-orang yang membantu kami istilahnya tuh ikhlas ngalakukeun perintah-perintah nu diamanahkeun sama kita setelah kita diskusi dan itu benar adanya gitu. Artinya dijamin bersepakat gitulah. Akhirnya dilakukan dan akhirnya lancar. Jadi itu salah satu yang cukup mendasar yang saya ingat. Ternyata itulah yang membuahkan hasil sehingga kemarin itu ya Allah ya Robbi ya segala permasalahan teh aya we jalan keluar. Nah, yang ketiga yang tidak kalah pentingnya itu hasil pendekatan dari perilaku itu dibantu oleh paguyuban Pasundan yang ada di sana sangat luar biasa. Mereka lah yang menopang sesuatu yang kita sulit, mereka yang membuka jalan. Sesuatu yang belum ada di kita, mereka lah yang menghadirkan. Sesuatu yang belum disambungkan oleh mereka. Bahkan mereka juga adalah bagian dari kontingen yang tidak terpisahkan, hanya tidak tercantum saja melalui skep Pak Gubernur. Sebetulnya Paguyuban Pasundan itu menjadi kontingen Jawa Barat yang asli di Papua. Itu Kang Budi menurut saya. Terus saya Kang Nen keprok. Nah ini mah fakta. Fakta. Saya tidak boleh tidak jujur berbicara. Harus jujur. Harus jujur dan memang semua kita menyaksikan langsung di lapangan Kang. Nah tadi komo ieu pisan namina teh kataji pisan Kang perkawis kan sok aya tika pungkur ge eta naon namina teh filosofis eta aya maksud abdi di belakang suami yang sukses pasti ada peran seorang sosok istri, seorang sosok perempuan yang membackupnya luar biasa. Simkuring sareng rekan-rekan nyakseni pisan di lapangan. Kang Ahmad, Pak Ketua KONI Jawa Barat, malah punten Pak, sanes ayeuna pedah nuju ngulem Kang Ahmad ya di studio Buruan Pasundan. Memang sapaningal Ketua KONI sanes asa sosorangan. Teu sareng bojona. Tapi unik ya memang saura Kang tadi ada faktanya terukur, teruji gitu kan. Jadi soheh pisan teori eta teh Kang gitu. Hidup istri saya. Hidup istri Kang Ahmad. Aduh. Maklum kamu ge hoyong. Hoyong Kang. Aduh. Hoyong disarangan gitu teh. Luar biasa Kang. Kang Wiande panginten tadi sanes kanten abdi bade sanes kanten tos kadugikeun. Alasan secara garis besar kunaon akang sukses, kontingen Jawa Barat sukses. Nah, naon namina teh dina emutan abdi sajeroning tadi akang ngadugikeun abdi ka sawang ieu mah teh sanes keberhasilan sebuah leadership kepemimpinan di tempat anu hara-haraeun. Punten Baraya Pasundan memang pas pisan Ketua KONI Jawa Barat
pona di Papua nanging mantenna Jenderal Purnawirawan. Nu namina Jenderal khusus Angkatan Darat mah pasti ngalaman nuju aktif, nuju dinesna, nuju anomna penugasan kanu namina Irian Jaya. Mohon. Ka Papua teh ya. Nah, ini nama jantan Papua sareng Papua Barat. Tah abdi hoyong uning Kang, lian tadi nutos didugikeun anu disebat kepimpinan, lajeng kepimpinan mawi ku akangge diangken bahwa semua itu adalah karena faktor SDM. Mohon. Tah, abdi bade nganggo istilah mun SDM nama leres Kang. Tapi kan si SDM teh pami diantepkeun ku pemimpinna pasti calik. Leres. Pami dihirupkeun ku pemimpinna pasti hirup. Mohon. Da dina konsep budaya sosio budaya Indonesia mah patron klien teh Kang. Oh iya. Pami patrona aktif, ya klien-klien teh pasti aktif. Aku yakin 100% kontingen Jawa Barat dina konteks kekoniannya akan ngahirupkeun pisan SDM. Mohon. Manawi penjelasan sanes perkara saya Kang. Karena Kang Budi tadi sudah nyerempet tentang ketentaraan ya. Jadi begini Kang Budi. Sebut. Aya dina kahirupan tentara mah berangkat dari permasalahan. Oh. Jadi kalau kita ingin membuat sesuatu, ingin melaksanakan sebuah kegiatan, dirancang bangun nanti aya. Mohon. Kuasai diri kita, Mohon. cek Pak Sudirman teh kan. Kuasai calon lawan kita kemenangan. Jadi sederhana sebenarnya. Ini juga sama, analoginya seperti itu. Setelah saya menguasai SDM yang kita miliki, ayah wakil saya, ayah sekum saya, ayah balad-balad bidang-bidang ini, ada ini dan sebagainya. Satlaknya dan sebagainya. Kemudian dihadapkan kepada tingkat kesulitan atau calon lawan kalau bahasa saya itu ya. Semuanya kita garap, kita prediksi sehingga lahirlah sebuah tatanan organisasi untuk menyelesaikan keinginan-keinginan itu bisa tercapai. Itu analogi yang kita selalu dilakukan di ketentaraan. Jadi setidak-tidaknya saya melakukan pendekatan itu, Kang Budi. Itu satu. Kemudian yang kedua, memang kalau berbicara masalah kepemimpinan, bagaimana satu huna anak buah kepimpinan itu punya warna sendiri, Kang. Mungkin Kang Budi dengan saya tidak jauh beda kemampuannya. Tapi dina prakteknya, entah cara bahasanya, cara pendekatannya, atau cara ngaguyerna kalau bahasa pakanan namanya, itu pasti beda. Sehingga hasilnya juga beda. Itu yang namanya kepemimpinan lapangan. Jadi saya menemukan, nyambungkan hati saya dengan hati yang dipimpin teh Kang Budi. Sangkan bisa ngalakukan keikhlasan, penuh kesadaran, penuh keukuran. Karena tadi teh SDM ieu kudu di dieu, SDM ieu kudu dieu, itu adalah tata kelola dalam organisasi. Itu seorang pemimpin harus menguasai itu. Jadi di tentara mah seperti itu. Di nakatiluna atau secara keilmuan background planning teh kahiji hayang jadi juara, diruntut ka tukang naon nu kudu disiapkeun, saha manusia kudu jeng-jrengkeun, kumaha carana cara melakukan atau bekal-bekalna seperti apa. Ini kita buat sedemikian rupa. Lamun dina bahasa amtenar mah meureun aya master plan-nya. Master plan-nya ya. Aya rancang bangunna tina master plan, meuri jadi DED, tina DED tina nanti ujung-ujungna teh kumaha prakna. Itu juga sami dina. Jadi tina keilmuan teh seperti itu Kang Budi yang saya lakukan. Kepemimpinan lapangan tidak bisa dibohongin. Ya saya tidak bisa berbicara, oh kepemimpinan lapangan Pak Ahmad teh saya hanya masa saya mengaku diri sendiri bagus kan tidak mungkin. Tapi Buktos sudah mengatakan begitu. Ya, jangan banyak omong. Aing rada alus. Aya iya ya Kang, aya naon wargi-wargi nya baraya Pasundan, wargi-wargi di studio. Sabak dinten kamari gitu Kang Ahmad teh nyanggem ka abdi naon namanya teu naon Kang Budi. Sombong jeung kahadean mah. Jeung terbukti deh gitu teh. Abdi ge eta teh aya ieu Kang, aya pengalaman menuju janten aktivis kapungkur. Eta teh sasaurana Dok Profesor Pande Raja Silalahi, mantan rektor Unpar, oge ekonom tos ngantunkeun almarhum. Nyebatna teh kitu.
kalian kalau punya IQ bagus, pemikiran bagus, sombong pun tak apa katanya. Sombong pun tidak apa. Jangan ulah geus belet, miskin, sombong. Jadi sombong terukur. Terukur sombong. Janten Baraya Pasundan luar biasa. Tak abdi ayeuna rada personal, rada pribadi Kang punten. Abdi janten curiga ya teh ya. Akang 2 periode berturut-turut mimpin KONI Jabar. Oge saestuna hara-harareun oge. Nanging gaduh kasuksesan luar biasa. Outputnya sukses luar biasa. Tadi terus kadugikeun dina konteks periode nu ayeuna. Abdi hoyong tumaros. Kapungkur Kang. Tadi kadugikeun teh dongeng tentara Kang. Siap. Berarti tentara mah dikawit Letnan 2 Kang ya. Mohon. Dugi ka Akang terakhir Brigadir Jenderal, terakhir Jenderal. Sate acan lebet akabri Kang. Aktivitas nuju di Geger Kalong kapungkur. Aduh. Aya pengalaman naon tak Kang? Anu tiasa janten ngabalukarkeun ayeuna Akang janten pimpinan anu sukses kieu manawi. Boleh kan sombong sedikit? Nah, boleh. Jadi begini Kang Budi, saya itu dilahirkan di situasi yang memang tidak mudah. Geger Kalong itu tempat bobok tarok, tempat nyegik, tempat balad-balad nu teu pararuguh. Berarti saya hadir di situ. Memang secara logika Ahmad kaditu ngilu. Tetapi saya memiliki aki ya yang memiliki kelebihan pada saya itu. Tukang batek sampai ka ayeuna ge sudah kawentar dina urusan tulang mah. Punten aki bohon. Aki bohon tah eta teh aki. Leres. Tetapi yang ingin saya sampaikan itu bahwa saya dilahirkan di tengah-tengah tingkat kesulitan, Kang. Bapak saya teh guru, ibu saya itu SDG teu lansip. Ngan sampai ke kelas 3 SD. Oleh sebab itu saya dididik sama orang tua itu satu, selain kudu berhasil dina kahirupan. Kumaha carana ikuti teh luas kamu di. Ikuti apa yang seharusnya kamu ikuti. Itu pilihan yang tidak terlalu jelas. Tetapi akhirnya saya jadi jelas. Saya ikut orang-orang yang tadinya yang bager gitunya. Itu saya ikuti. Jadi saya dapat ilmu. Saya mengikuti orang-orang yang agak sedikit tidak bager. Saya bisa ngoreksi yang seharusnya seperti apa. Itu yang saya ingat. Kemudian yang kedua yang tidak kalah pentingnya. Ternyata turunan itu, mohon maaf, genian aya nu ngancrik gitu ya. Jadi kepemimpinan dari saya mungkin karena kebetulan bapak saya itu Kang Budi ada runtut raut dengan kagarutan di dalam bintang. Ini punten bukan sombongnya. Jadi ternyata setelah saya pelajari dalam bintang itu adalah pemimpin-pemimpin yang dulu pernah jadi Bupati Sumedang, Bupati Bandung. Sampai kadiekeuna aya. Nah, saya pada posisi yang tidak ingin tergantung kepada keturunan, tapi justru kita menjaga karuhun-karuhun orang seperti apa. Itu yang kedua. Yang ketiga Geger Kalong, Kang Budi. Geger Kalong itu tempatnya, kata aki saya itu adalah tempat petarung-petarung yang tidak lengkan dengan kesulitan. Jadi kesulitan apapun juga insya Allah bisa ditarajang. Jadi petarung-petarung itu ada di Geger Kalong. Apakah ini yang membuat saya seperti itu? Saya juga walau alam bisawab. Tetapi pada kenyataannya sentak sengornya sampai hari ini saya tuh sok aya wae Kang. Cicing selain kayak itu bisa mah tah gitu. Eta teh hapunten bisa da kumaha abdi tah. Saur Robi Darwis mah halik waing teh. Teu bisa halik waing. Halaling teh. Itu teh sudah bahasa. Jadi artinya bukan karena sebuah kesombongan, karena memang tuntutan, kebutuhan, kemudian panggilan jiwa. Jadi kalau Geger Kalong secara keseluruhan, bukti otentik sekarang, kunaon aya agim sagala. Kan kuping warto saantragan sareng teh SD keneh. Sareng agim teh nya. Nyahapunten, salat ge saya duluan bisana gitu. Tapi pada kenyataannya beliau yang lebih luar biasa. Janten aja enggak. Artinya saya dengan agim teh teu beda. Nuhun sampun. Dina
wewengkon balad mah teu beda. Mohon. Anu ngabenten mah meureun rezekina we. Rezekina Hakim seueur kudana. seueur kudana. Ya, abdi seueur baladna. Bapak seueur balanda. Jadi itu salah sawios Kang Budi yang memungkinkan menurut kacamata saya, pribadi saya, orang Gerkalong sebelum masuk ke tentara. Siapa? Janten tiasa janten Bapak ti SD dugi ka SMA ge di Bandung. Di Bandung. Akang di Tidak Bandung. kemana-mana. Tidak. SD Cidadap. Mohon. SMP-nya SMP Balak Genep. Ya, SMP 12. Ya caket urang teh. Mohon. SMA 2, tapi hanya yang membedakan. Batur mah ka SMA teh kana mobil kana motor. Abdi mah jalan kaki Kang Budi. Tigerlong ka Ciamplas. Eta teh terus ngalatih karate abdi teh. SMA teh ngalatih UPI. Ngalatih UPI kan. Ngalatih UPI. Abdi kikir juga karate, Pak. Baraya Pasundan telepat ya warga Jabar masihan amanah ka Kang Ahmad jadi ketua KONI. Margi asli karateka. Petarung. Dah itu bukti, Pak. Mohon. Aduh, nun pisan Pak Ketua naon namina teh? Reus pisan nembe ngupingkeun naon namina teh? Masa-masa kapungkur akang di Geger Kalong between Bandung nanging katawis tereh janten pamimpin mah tos aya ti Ramana Kang Ahmad teh masih jumeneng ayeuna masih sehat Alhamdulillah anjeunna mohon Ramana Kang Ahmad kapungkarna pangatik atanapi guru janten tereh kepemimpinan katawisna ti Ramana Kang Ahmad gitu. Mohon. Ayeuna kabuktosan. Kang abdi hoyong ieu deui lebet deui kana perkawis keunggulan atlet Jawa Barat nu Akang tos di manage dipimpin di 2 kali pon genep 18 sareng pon 20. Maksud abdi bade kieu ya. Keunggulan urang dina konteks multi event olahraga pon pekan olahraga nasional ieu. Naon tak Kang relevansina sareng keunggulan kultur atanapi budaya Jawa Barat. Oh ya. Gitu tak Kang. Kumaha tak Kang? Ini pandangan saya Kang Budi ya. Mohon. Sok teangan dina teori. Mohon. Saya belajar dari Wangsit Siliwangi. Laras Kang. Ya. Saya belajar dari KTNI-an. Mohon. Dina Sumpah Prajurit. Mohon. Ya, kemudian dina 8 wajib abdi. Mohon. Itu sudah ditetelakeun. Mohon. Jadi kudunya kanu sileutiknya. Mohon. Kudu bisa nang tayungkan anak buah, kudu bisa manggul mahkota, kudu bisa ngancrik dina tuntutan zaman, kudu bisa mere kasejahteraan, kudu bisa mimpin sadunya jeung saisi-isina. Eta teh aya dina perilaku Kasundaan yang dikeluarkan dina Wangsit Siliwangi. Itu satu yang saya pegang. Yang kedua, saya juga tidak jauh langkah itu menggunakan pendekatan cek mama ajengan tea, cek ibu ya tea, cek bapak ya tea. Inti nama Kang, perilaku orang Sunda tuh patuh dan taat kepada leluhur itu luar biasa. Pendekatan inilah yang saya lakukan kepada atlet kami. Jadi nyentruk hate manusia nah heula. Sangkan manehna teh patuh dan taat karena sebuah misi yang tidak jauh beda. Yang kedua, manehna rek digedekeun teh kudu percanten kanu mimpin. Jadi kepercantenan antara yang dipimpin dengan yang mimpin itu adalah salah sawios dasar kenapa atlet-atlet kita ini bisa melakukan sesuatu. Dan setelah itu, setelah percaya, patuh, mereka lakukan pendekatan bahwa kemampuan Anda sekarang tuh di sini, kemampuan lawan itu seperti apa, Anda harus melakukan program latihan seperti ini karena Anda akan menjadi juara. Sehingga dia karena bekalnya percaya, kemudian pendekatan kita lillahi ta'ala kepada mereka, sehingga mereka hatinya jadi hiji Kak Abdi. Itu keunggulan-keunggulan yang menurut kacamata saya yang saya lakukan kepada seluruh atlet. Nah, di samping itu, Kang Budi, memang atlet-atlet Jawa Barat itu produk pembinaan yang cukup bagus. Jadi atletnya punya kemampuan yang memang
sudah dari sononya gitu. Jadi kita mah hanya ngagero dihadapkan kepada sesuatu tujuan yang sudah kita berikan gambaran seperti apa sejelas-jelasnya. Kemudian mereka harus melakukan seperti apa. Akhirnya terbuatlah sebuah kemampuan yang sama-sama diciptakan bersama atlet melalui pelatih dan terjadi seperti itu. Itu salah satu keunggulan-keunggulan yang berkacamata saya. Di luar itu Pak Budi punten pisannya orang Sunda teh lamun berangkat ke mana-mana kalau minta widi teh memang bukan hanya sekedar sok we jung berangkat, tidak. Sabarono yo teteh na doa na dina bekelna dina macam-macam ini yang tidak boleh hilang dalam kehidupan kesundaan. Yang menurut kacamata saya sekarang ini sepertinya itu agak kurang sedikit. Tapi saya dibuktikan oleh atlet Kuningan pada saat dia kembali, selain bupatinya narima masihan ieu masihan itu, datang ke desana, sampai-sampai atlet yang namanya Tresna itu menang kambing opat, menang hayam sekian banyak di masyarakat kampungna, eta cau sekian turui dan sebagainya. Itu bukti otentik bahwa pada saat mereka berangkat, itu betul-betul bukan hanya doa saja, Pak. Dengan segala sesuatu harapan dan keinginan supaya kembali membawa sebuah keberhasilan. Itu yang harus benar-benar dijadiin tradisi, Kang Budi. Terus. Eta menurut kacamata saya keunggulan-keunggulan jadi kedua belah pihak, Kang Budi. Tah, eta menurut eta kangnya jantan Saradi mah kieu Kang, aya hal barunya pami Pak Jokowi janten teori enggal nu disebat teori belusukan. Mohon. Nah, Kang Ahmad ge salaku ketua KONI Jawa Barat nu fenomenal oge tiasa ngamunculkeun teori enggal oge dina konteks pembinaan prestasi olahraga. Naon eta ngahijikeunana? Naon namina teh ilmu sport sains sareng lokalitas budaya sosio budaya. Emon. Dan memang gini, Kang Budi, pan tadi di awal secara keilmuan mah kita teh udah sama gitu ya. Harus Kang. Menggunakan teknik berarti ada tuntutan sport science-nya ya, tina keilmuannya. Sama semua. Tah saya tuh unggulan-unggulan di mana sih sehingga Jawa Barat teh bisa unggul teh? Yaitu dari aspek-aspek yang menurut kacamata orang geus rada ditinggalkan Jawa Barat enggak aku saya dilakukan itu. Itu Kang Budi sebetulnya. Ayo belusukan dina hate mah saya emang geus di awal atuh. 2 tahun gitu ya. Jadi artinya itu ngerem barudak atlet 2 tahun itu bukan barang yang mudah, Kang. Kalau beliaunya tidak percaya, kalau atletnya tidak percaya ke kita. Mohon. Mungkin programnya tepat sehingga mereka juga nyaman melakukan. Dan yang lebih mendukung ya memang cicis. Dukungan di APBD, di Pak Gubernur, di DPR-nya. Mohon. Lunsur langsar. Jeung manusianya aya nu diurang SDM-nya itu balarea ke kita tuh betul-betul sauyunan kolaborasi teh diparentahkan itu ngalakukeun parentah kieu ngalukeun titah kitu bisa ngalakukan walaupun kurang teh bari jeung dicarekan. Itu Pak yang saya rasakan. Jadi luar biasalah SDM di KONI itu. Nya termasuk Kang Budi oke. Dicarekan tiap hari nya gempeur mah gempeur tapi meureun ari dicarekan kanyaan dengan dicarekan biasa benten Kang. Dicarekan ku kakak asuh mah. Siga dicarekan ku kabogoh jadi urang teh narima. Kunaon akang teu datang? Alhamdulillah urang teh diundang gitu kan. Jadi itu Kang Budi menurut kacamata saya. Eta Kang nguping tadi Kang naon? Sehingga sasauran Kang teh hate atlet teh nyerep ka hate kuring. Abdi langsung ka sawang aya 700 atlet teh Kang. 770 anu diberangkatkeun. Tapi kan di center ku hate anu luas mah Kang. Waduh, eta teh sadayana kagero, sadayana aya dina hate Kang Ahmad gitu. Siap. Sehingga ku Kang Ahmad dicanak majeng kudu nyandak emas teh. Siap aranjeun. Terus 770 atlet yang kita berangkatkan dengan ofisial macam-macam jumlah jamreh 1.280 hiji. Kalembur batur.
lewat pesawat terbang, lewat laut. Lewat laut. Memang kalau sombong mah boleh. Ya teh hararese kehed. Tapi fakta da aya nu sauyunan tadi kolaborasi teh SDM-na mumpuni. Mohon. Diatur strateginya begini, laku lampah melalui organisasi dibewarakan harus begini begitu. Alhamdulillah Kang. Yang benar-benar menjadikan juara tuh memang kita semua. Laras. Wah, udah luar biasa. Luar biasa. Ahmadmu tidak ada apa-apanya dibanding dengan SDM yang kita ini kan. Mungkin kelebihan saya mah kebetulan jadi ketua aja. Laras. Dan saya agak sedikit rada cerdas meureunan gitu nya. Tahu nu pinter, tahu kahayang pimpinan, kieu carana euy. Eta laras. Sadaya abdi ge nguping ketua Kang nguping ti seueur ti sababaraha jami. Salah sawios keunggulan Kang Ahmad teh tadi teh mampu mampu ngarealisasikeun manage lalu merealisasikan kahoyong pimpinan daerah dina konteks ieu mah. Di gugu gitunya kecap Pak Gubernur ka Kang Ahmad simkuring rada apal Pak Ahmad kuasai Papua. Nah, itu teh terus malih Baraya Pasundan sanes wae kuasai Papua dalam konteks keolahragaan. Budaya oge. Nah, tadi teh sadayana tos kabuktosan lah gitu tah dibuktoskeun ku Kang Ahmad. Kang punten salajengna naon Kang rencana ageung Akang ya? Rencana ageung saya mah Kang Budi, saya pasti mereferensi ataupun berdasar kepada amanah tiluhur. Mohon. Tadi cek Pak Gubernur sudah jelas. Mohon. Kudu juara umum Mohon. di Sumut dengan di Aceh, berarti apa yang harus saya lakukan? Laras. Saya akan melaksanakan evaluasi besar. Berapa atlet-atlet yang memungkinkan bisa ikut lagi 2024-25, mana yang tidak bisa, kumaha cara ngisinya, kemudian membuat program latihannya seperti apa lagi, tantangannya seperti apa lagi. Siap. Yang sudah pasti saya akan melakukan yang paling dekat, evaluasi besar, kemudian yang kedua harus melalui pekan olahraga provinsi yang menurut kacamata saya ini sangat krusial karena disitulah akan dapat atlet-atlet baru ataupun kaderisasi dan yang lainnya kita memprogres kembali tentang upaya-upaya untuk tetap mampu mempertahankan diri. Itu yang paling dekat, paling caket Kang. Program yang harus dilakukan termasuk di dalamnya Kang Mudi. Saya juga berpikir ya teh kaharep jaminan untuk atlet setelah pasca prestasi teh dikumahakeun. Laras. Saya dengan teman-teman ya termasuk Kang Budi dalamnya kita ada koperasi. Ya. Kudah rame ya koperasi teh kudah besar. Satu-satunya koperasi yang ada di olahraga cuman di KONI Jawa Barat, Kang. Oh. Kemudian yang kedua kita juga membuat yayasan keolahragaan. Baras. Memang namanya itu asapnya punten da yayasan mah di pimilik gitu ya. Tapi misinya itu adalah untuk menaungi semua sivitas pelaku-pelaku olahraga mantan ataupun yang sedang berlangsung akan ada di situ. Ya mudah-mudahan ini menjadi salah satu alternatif pilihan dalam berkarya yang tidak habis dalam keolahragaan. Itu Kang Budi. Siap Kang. Baraya Pasundan eta mulia pisan, luhur pisan, malih kalebet nu nembe didugikeun tu malih sareng lengkah-lengkah salajengna. Margi Kang Ahmad teh ngokolakeun KONI ngokolakeun atlet sareng pelatih. Eta teh bahagian tina SDM Jawa Barat Kang. SDM Jawa Barat, SDM Indonesia. Janten tangtos Kang Ahmad ge sok sanaos KONI sanes struktur pemerintahan, tapi bagian terpenting numutkeun simkuring mah tapi bahasa administrasi publik teh mitra terdepan cenah. Mitra terdepan dalam pembangunan SDM Jawa Barat kan. Siap. Leres Kang. Eta mah jaminana sawarga. Mohon. Jadi sebuah negara besar akan menjadi kuat oleh karena ditopang oleh SDM, Pak. Leres. Jadi kumaha SDM sangkan bisa melakukan sesuatu yang harus dilakukan sesuai dengan cita-cita yang harus diwujudkan, ya kudu disakolahkeun atlet ge sami, Kang. Satu-satunya di Indonesia punten pisan ini sombongnya, da memang fakta anu nyakolahkeun atlet S1 S2 itu KONI Jawa Barat. Pak. Dijamin oleh KONI Jawa Barat. Walaupun uang nanti ti gubernur, tetapi kan uangnya di masyarakat kan. Jadi tidak keliru kalau Ahmad Saifuddin itu mengembalikan kembali kepada masyarakat melalui masyarakat olahraga. Begitu. Sangkan itu jadi jaminan kehidupan kaharep. Karena kita teh masih administrasi,
erek nanti ngalamar pekerjaan. Kita dicantumkeun sakolana naon. Ayeuna lamun sakolana lulusan SD jeung lulusan sarjana benten Kang Budi. Ya pasti benten atuh Kang. Nya benar eta teh benten tapi maksud abdi teh ditarima henteuna pasti nu pangluhurna sakolana. Laras. Eta urang teh masih dinya keneh makanya saya mewajibkan harus sarjana itu aja. Atlet dan kita sudah melakukan S2 tuh beasiswa dari KONI. Dari KONI mohon Kang. Apalagi sekarang ada Pak Unpas yang memberikan beasiswa S1, S2, S3 bagi atlet yang berprestasi. Luar biasa. Saya lahir batin menyampaikan terima kasih Profesor Didi. Luar biasa ya. Eta mah investasi kabawa ke akhirat. Alhamdulillah barokallah. Nah, urang ngabantu Pak Didi kan. Kabawa oge gitu. Sabarono nya sahabat urang ke akhirat engke. Amin ya Allah. Di surgawi. Amin ya Allah. Itu Kang. Nuhun. Pak Ketua KONI Jawa Barat nu dibikareus ku urang sadayana. Aduh eta naon namina teh seueur pisan Kang. Naon sing horeng mutiara-mutiara terpendam ngeunaan suksesna Jawa Barat, ngeunaan suksesna kepemimpinan Kang Haji Ahmad Saifuddin di KONI Jawa Barat. 2 periode 2 nana janten juara umum dina multi event olahraga Pekan Olahraga Nasional di Indonesia ieu. Janten sakali deui ieu mangrupi kareueus berarti Kang Ahmad teh hampir sami sareng tugas Pak Gubernur tos ngabantos maksud simkuring tugas Pak Gubernur dina ngeunaan ngawangun SDM Jawa Barat di bidang kaolahragaan. Siap. Kang hatur nuhun kana kasumpinganana nuhun pisan hatur nuhun kana naon namina teh apresiasi akang kangge sadaya Baraya Pasundan oge paguyuban Pasundana oge warga Jawa Barat. Simkuring atas nami keluarga besar Paguyuban Pasundan dina kontek podcast di Buruan Pasundan ieu ngawilujengkeun ngiring reueus ku jantena Jabar kadua kalina juara umum dina PON K20 di Papua. Cag hatur nuhun Kang. Sami-sami Kang Budi. Nuhun. Hatur nuhun ka Baraya Pasundan anu parantos nge-like sareng nge-subscribe podcast Buruan Pasundan ieu. Cag urang tepang deui sareng narasumber nu sanesna dina kesempatan anu sanes. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Hayu